Kalau aku selingkuh sama si Nisa. Hah? Nisa Sabian? Goblok. Duh, anjing kita lauk ya, gitu dia teh sama kiawaan ya. Kayak deui mah ku aing ieu pasang asap um sekalian lah. Kuman teuing maraok teh modar modar. Ya cara nama ku aing dipelakan sepatu betok kayak deui naon. Pasti gara-gara lalaki deui nya. Terus pusnya, putus. Kenapa sih semua cowok bangsat? Anjing. Maksudnya apaan ini? Iya, semua cowok sama aja. Misalnya cuma nyakitin hati perempuan. Termaksud aing gitu? Woi. Oh no. Ayo ikutin. Tarik napas. Buang. Sekarang kamu ceritakan pelan-pelan sama aku. Aku putus sama cowok aku. Lah, kok bisa? Kamu tahu kan? Aku sama dia udah pacaran lama banget. Kira-kira ada 1 mingguan. Anjing, saminggu masa kedeung atuh. Cowok aku selingkuh sama si Nisa. Hah? Nisa Sabian? Goblok. Bukan, ih. Bukan si Nisa Sabian. Barangkali ini cara Tuhan buat ngasih tahu kamu bahwa siapa dia yang sebenarnya. Ah, kamu sama aja kayak ibu. Udah cerita panjang lebar, tapi jawabannya gitu doang. Udah, kalau misalkan aku gak bisa ngasih jawaban buat muasin hati kamu, aku punya cara lain. Cara apa? Udah, ayo ikut. Oke guys, sekarang kita lagi live streaming di Facebook. Halo bro. Ini Konif dan ini Duli. Ini Yas, bicara Yas. Kunaon maneh? Jiga nu eleh judi main slot ye. Ieu mah leuwih-leuwih ti eleh main slot. Kunaon atuh ari sia teh da ari teu ngomong main mah apa? Kieu urang mah nanya ka maneh. Maneh pernah teu ngalaman bogoh ka nu ngaranna babaturan? Pernah urang ge kitu. Cuma sih ari urang mah langsung diungkapkeun ku urang ke si awena. Tapi begitu si awe daekeun ka urang, ku aing langsung ajakan ke kamar, langsung dewe. Anjing goblok sia mah. Geura aku kitu atuh, bejana anu bener geura. Jadi begini, anu sebenarnya ayeuna Iyas mese heula rokok ka warung sareng kopi, rokona sabungkus, kopina sarantuy ka Pak Api. Wacana heula ka abi ayeuna mah engke ku abi dipasihan jawabanana. Sia, hayang ngopi. Udah babaturan sorangan anjing minta kopi, minta udud pohara. Ah. Lah bejana gitu. Emang jeung babaturan. Cuma kieu Yasnya. Amun urang acan ngopi jeung udud sabungkus, otak urang teh encer. Jadi amun ngopi heula mah karena si otakna teh mengeluarkan inspirasi-inspirasi. Non, ngomong non. Aduh, ngelenyap aing bieu aduh, ngomong non, ngomong non. Alah, sia kadon molor deui. Geus anu intina mah kieu nya. Isu kumaneh si awe eta ajak ketemuan. Masalah ditarima henteu mah keun kumaha engke. Ah, anjing masalah neang mah geus we isuk deui aya nama urang ngopi jeung udud. Oke, betul betul betul. Urang happy, happy. Nyanyi heula tuh. Jomblo, maning jomblo, da maneh mah pantesna oge jomblo. Maning jomblo, maning jomblo. Hah. Iya. Muanya tadi. Kemana aja dari tadi aku tungguin sini. Jadi gini, aku mau ngomong sesuatu sama kamu. Mau ngomong apaan? Jadi, aku mau ngomong jujur yang sebenarnya tentang perasaan aku sama kamu selama ini. Baca. Bukan selama ini, tapi sudah lama aku menyimpan perasaan ini sama kamu. Ya, jadi aku berharap kamu bisa nerima cinta aku gitu sama kamu. Sejak kapan kamu punya perasaan sama aku? Sejak dulu pertama kali kita kenal. Maaf, aku nggak bisa.